ila muallifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. La tatarokob, ulah ngintip-ngintip anjeun. Ya bahasa ngintip kapaham teu ginten-ginten. Kumari ngintip sih. Lain kuas ngintip batur keur mandi lain. Mantengna ningali muraqabah. Nalungtik sanes naliti. Ari ngintip-ngintip mah. Antengna ningali entah itu. Muraqabah teh, muraqabah ka Allah, antengna eling ka Allah teh. Ari eling nama zikir ngan anteng nama eta muraqabah. Mangga kapayun. Enggak. Siapkeun catatanana ya. Supados sim kuring ngajelaskeunana teu berulang-ulang. Jadi ngaosna cepet tapi seueur kekenginganana gitu. Bisi aya nu mudal tina sirah ku catatan. Bisi aya nu mudal tina catatan ieu tah kamera aya bagian masidik. Itu da upami ngaos teu hasil mah rugal pan. La tatarokob, ulah ngintip-ngintip anjeun. Ayyuhal muridu, he eling-eling jalma nu ngarepkeun wusul ka Allah. Ieu teh mukhatabna teh muridin kade. Abidin mah teu kaasup ya. Nu ibadah hayang surga mah teu kaasup hitop di dieu mukhatab. Ieu teh mukhatabna teh jalma nu hatena na ibadah ngarepkeun wusul ka Allah. Ta eta ari nu teu hayang usul mah eta mah karep teuing hatena mah ka mana ge teu naon. Teu maksud tepi mah ti Tasik ka Bandung sim kuring misi ngagoler sardi mah ge moal naon. Ari maksud tepi mah berupaya macet ge. Tah gitu. Ieu nu ngarepkeun usul ka Allah. Furugol agyari kana kosongna agyar. Agyar teh naon? Lian Allah, goeru. Goer dijamakeun jadi agyar. Ari salian Allah teh naon? Makhluk. Ulah ngintip-ngintip kosongna hate ti makhluk. Dipencong hate urang ku urang. Itu. Naon sababna mung kadatangan makhluk kana hate. Sok datang gitu kana hate makhluk, oh sok kagabah teh. Urang keur salat ge sok datang lin. Oh sok. Batur mah makhluk mah tar didugikeun kana hate, tak dugi kana otak ka dieu. Lain ulah ngurus makhluk. Anu disebutkeun makom zuhud telin berarti otakna tara mikirkeun makhluk. Ngan hatena tara dieusian ku makhluk zuhud. Faqdu ala qoti qalbika. Teu aya percantelan hate jeung makhluk. Otak keur mikiran paculeun, hatena mah zikir ka Allah. Otak keur bingung, aya pangabutuh can kacumponan, hatena mah keur zikir ka Allah. Lamun kabingung diasupkeun kana hate, ta eta nu jadi hijab teh. Nu jadi hahalang hate urang nu matak loba poho ka Allah teh eta anu ngalangan teh. Bongan sok ngasupkeun agyar kana hate ka dieu teh. Salah kaprah kade ulah dipajarkeun kitab hikam ieu.
anti dunia mainnya pan ajengan ge ka dieu pan teu make mobil teu nepi urang ada mal masjid teu ngangge artos beres moal moal ceuk sangan kudu bisa nempatkeun makhluk diasupkeun kana hate cukup samet otak Allah maparin otak ka urang tuluy otak teh eusian ku ilmu disebutna teh intelektual ta eta kekuatan otak lamun jalma rek nguruskeun makhluk make otak anu boga kemampuan intelektual disebutna beres urusanana melak pare kudu kasaha naroskeunana ka jalma-jalma anu terangeun saha insinyur pertanian melak pare nanyakeun ka ajengan salah jadi otak urang ieu ku Allah Ta'ala dipaparin kekuatan pikeun mereskeun urusan anu bangsa makhluk ari hate Allah Ta'ala masihan hate ka urang ta eta alat pikeun zikir ka Allah pikeun ma'rifat ka Allah dia masalah ngagunakeun neangan Allah ku otak moal kapanggih nu mata kitab hikam teu kaharti wae naon sababna mahamna ku otak kuduna kunaon tah ku hate sabab ilmu nu dicatat dina kitab hikam teh eta teh pamanggih hatena waliullah tuluy dicatat dina hikam ku urang dipaham make otak maka panggih da lain dan teu saalam anu saalam ge seperti hisi ari beda lokasi mah teu bisa kapanggih amis kapanggih ku cepil mah tah lamun nganyahokeun Allah ku otak seperti milarian amis ku cepil moal kapendak lain alatna lamun hateh yang tajalli ka Allah nah bener tapi lamun otak hayang mangihkeun Allah moal bisa kalah sasar di leuweung geledegan seueur pemelesetan pemahaman istilah nu diistilahkeun ku para ulama teh atanapi istilah-istilah Rasul atanapi Allah nu aya dina Al-Qur'an tah seueurna mah ku otak dipahamna innallaha ma'ana Allah Ta'ala teh sarta urang sarerea dipaham ku otak da urang ge osok babarengan jeung Ki Umar hareupeun urang tukangeun atau Ki Umar gigireun urang gigireunana ka Allah seperti kitu urang keur ka pasar Allah ngingi celik tukangeun salah pahamna man otak eta teh eta nu mahamna tapi innallaha ma'ana di dieu kumaha cing innallaha ma'ana di dieu teh Allahu muhitun bijamil makhluqat anjeun gerak ku Allah digerakkeun anjeun hirup ku Allah dihirupkeun anjeun hayang ka pasar ku Allah dihayangkeun dina jadi anu aya di diri anjeun teh eta asar afal Allah di mana asar afal Allah moal aya asar afal mun di jerouna teh aya afal tah Allahu muhitun bijamil makhluqat eta teh asar afal Allah anjeun bisa dibisakeun hirup dihirupkeun kuat dikuatkeun ku Allah Ta'ala muhitun bijamil makhluqat innallaha ma'ana nya make pisah antara ayeuna pagawean jeung nu boga gawena moal pisah harita anjeunna digerak anjeunna gerak harita anjeunna ku Allah digerakkeun untuk kieu Allah Ta'ala tahun kamari nggerakkeunana ayeuna kakara gerak untuk kitu itisol ya teh kade ngan ulah pabelit jeung hulul jeung ittihad kade ulah disangka teterangan hulul jeung ittihad nu ngaji Jamul Muknin teh geus leuwih ti heula hulul jeung ittihad diaji hulul teh aya hulul suryani aya hulul jiwari ittihad teh seueur sanes ittihad ukur ngan hiji ittihad fil jinsi ittihad fil jinsi ittihad fil nau ittihad fil kaifi ittihad fil kami ittihad fil atrof ittihad fil idofat batur seluwih teh heula ngaji bab ittihad jeung hulul mustahil hulul jeung ittihad di Allah Ta'ala ulah disangka pemahaman Jamul Mukni teh hulul jeung ittihad pada aya bahasa muhitun bijamil makhluqat kayak insyaallah dibahas hulul jeung ittihad sing nyaan ya bisa disangka urang Cibaduy teh tukang boga paham hulul jeung ittihad sabab sok ngabasakeun Allahu muhitun bijamil makhluqat kan kade nu nyalahkeunana ulah
apal hulul jeung itihad salah tapi teu apal salahna. Naon sababna mata hulul jeung itihad disalahkeun ci sok? Kudu terang salahna ukur apal salah hungkul. Anjeun ngaji ilmu kadugalan salah maneh teh lebah mana salahna teuing ceuk batur. Riweuh pan teu bisa kudu bisa menerkeun lebah mana salahna. Lebah mana kerugianana nu matak dianggap salah teh teh. Lebah mana nu teu dianggap benerna. Ulah asal nyebut salah. Nyebut bid'ah kudu apal definisi bid'ah. Bid'ah lugawiun bimanal am, bid'ah syar'iun bimanal khos. Can apal definisi bid'ah ulah nyaritakeun bid'ah. Ge salah kena akibatna. Jadi lamun rek ngobrol kudu dipikir. Fakir summakul, mikir heula kakara nyarita. Dabir summafal. Atur heula kakara dilaksanakeun. Can diatur jeung didreng-dreng lompatin. Riweuh pan. Loba nu cilaka teh eta, lumampah bari henteu aya perhitungan, teh pengurusan heula. Dabir teh atur heula. Tuluy leumpang. Urang ge sok ngatur lin, diatur ke hajat TP anu sabab bisi barang jeung anu gitu pan. Ngatur eta. Mun rek nyarios pikir heula. Lamun jang jebletuk engke inget-inget salah, tah bahaya eta. Ieu teh apal untung rugina ya nyarios ieu teh. Nu matak dina ittihad aya anu nu na'rifan kieu al ittihadu huwa al qaulu min ghairi ru'yatin wa fikrin. Paham ittihad teh ta? Ittihad teh eta teh omongan jalma nu teu mikir. Peletuk ke ngobrol teu dipikir heula, engke sumber kana ittihad. Ari ittihad teh naon? Imtijaju syai'aini wa ikhtilatuhuma hatta yasiru syai'an wahidan. Ittihad. Campurna dua perkara. Sehingga eta si dua perkara jadi hiji. Eta disebut ittihad. Lamun Allah ittihad jeung urang, berarti Allah wujud hisi, urang wujud hisi. Ieu wujud hisi henteu? Urang diri urang wujud hisi. Lamun nekadkeun campur Allah jeung urang, ittihad berarti nekadkeun Allah wujud hisi. Jadi kesalahan paham ittihad teh karena nekadkeun Allah wujud hisi. Ari muhitna dat anu kodim ka jirim anu hadis mah lain ittihad eta mah kade. Ngaran ittihad mah definisina ittihad imtijaju syai'ani wa ikhtilatuhuma hatta yasira syai'an wahidan. Cau kurang aji sing bener kurang bisa disangka paham ittihad je. Jamul Mukni. Hulul asub. Mustahil Allah asub ka urang. Ari hulul teh aya dua, hulul suryani, hulul jiwari. Hulul suryani ibaratun anittihadil jismaini. Hiji bahasa pikeun ngahijina dua jisim. Kama ilwirdi fil wirdi. Sapertikeun cai kemangros kana kemangrosna. Cai dina tangkal cau. Tah asub aya cai dina jero tangkal cauban. Nah eta hulul suryani mustahil Allah hulul di umat, di makhlukna. Nu matak paham sesat hulul teh kade. Aya hulul jiwari ibaratun an kauni ahadil jismaini dzarfan lil akhar. Eta ta'rifna. Ari ngaran hulul suryani teh babasaan tina ayana hiji perkara salah sahijina eta jisim aya dua perkara salah sahijina jadi wadah pikeun hiji deui saperti mana cai jeung kendi anu jadi wadah teh cair atau kendina beraku ari kendi di wadahan cai. Jadi cai di wadahan kan kendi cai asup kana kendi eta hulul jiwari nu kitu. Mustahil Allah hulul jiwari, mustahil Allah taala hulul suryani. Mun aya bahasa muhitun bijamil mahlukat mundarijun bijamil mahlukat indirojna datnu qadim ka anu kana jirim anu hadis. Ari mah imtijaju syai'an perkara anu sejajar jadi campur. Nah eta ittihad nu kitu ngaranna. Sok ting paham urang ya kade.
santri bisa disangka dianggap paham ittihad jeung hulul ya. Ittihad ayat 8. Ittihad fil jinsi mujanasah disebutna. Mustahil Allah mujanasah jeung makhluk. Sajenis jeung makhluk. Urang disusun tina daging tulang, nya Allah disusun tina daging jeung tulang. Mustahil. Nah, eta ittihadun fil jinsi. Al ittihadu fil jinsi mujanasah. Ittihad fin nau mumatsalah. Ittihad fil kaifi musabahah. Tok cepetkeun bisi keburu lohor. Ittihad fil kami musawah. Ittihad fil atrofi mutabaqah. Ittihad fil idafati munasabah. Ittihad fi wad'il ajza'i muwazanah. Ittihad fil khosi musakalah. Mustahil nu 8 ieu ka Allah taala saden. Ceku ajengan di pikiran terus nama kene di bumi. Al-waridati anu datang tuluykeun. Ala qalbika kana hate anjeun. Ulah ngintip-ngintip anjeun kana kosongna agyar nu datang kana hate anjeun. Wahia ar itu agyar eta dulumatun pirang-pirang popoek tahdusu anu anyar datang itu dulumat fihi kana itu kolbun. Kasusun telogatna sakitu. Beli ganjang teuing ngaraya canakeun wihun. Ngintip-ngintip agyar nu datang kana hate. Eta agyar teh popoek anu datang kana hate. Tah dusu teh anyar datang, celeg datang. Tadina urang henteu inget ka sawah jadi jeleg inget hate ka sawah. Tah ingat cek urang mah bahasa ingat hate ka sawah eta teh padahal mah sawah nu datang kana hate. Ngan disebutkeun sawah datang kana hate nya pan sawah di ditu jauh. Moal ngartieun. Palingnya urang ingat ka sawah. Bahasana kitu Bang. Tak ingat eta teh hate nu datang ka ditu teu naon. Ngan dibahasakeunna itu nu datang ka dieu. Sabab buktina disebutkeun itu nu datang kana hate teh eta nu dipika ingat ku urang teh gamarna aya na hate di dieu. Ingat ka sawah napal gambar sawah, ingat kana duit napal gambar duit, ingat ka putra napal gambar di urang. Jadi hate teh poek kunaon ku gambar-gambar akwan. Hate liribaratkeun kaca. Cisok kaca eta di dinya anu caang anu bersih ayeuna. Gambaran gambar entog, geus gambar entog gambar mobilan. Tuluy gambaran di terus, beuki poek, beuki poek. Nu matak hate jalma anu ta'akul nu ta'aluk wae kana akwan ka makhluk teh hatena beuki poe ka Allah mau beuki caang. Ari urusan dunia mah kudu samet otak di ulah diasupkeun kana hate, ta eta kasalahan teh. Pan Allah geus mere otak, ta eta otak pikeun naon? Pikeun ngurus kaduniaan anjeun, pikeun ngurus makhluk nu ta'aluk jeung anjeun. Seperti putra, bojo, pangabutu, perusahaan, samet dieu. Diasupkeun kana hate jadi hijab ka Allah ge. Hate ngelentang karena perusahaan jadi poho hate ka Allah sabab hate mah mal aya 2 sok ajaran mun keur inget kahiji perkara kaki Umar sok inget kasalian ti Umar tarang geus hiji moal aya hate 2 inget ka sawah poho kasalian ti sawah hate inget ka masjid naon dipika inget nah eta aya gamarna di dieu dina hate mending lamun geus teu inget ka masjid leungit mah gamarna eta narpal terus gamarna mah. Mantak sok dibalikan deui inget deui gitu. Sok dibalikan ada aya gamarna di dia pan. Di mana hate geus poe ku surah-surah akwan ya. Engke tungtungan anak
hate teh jadi gering, mimitina kahalangan, hate ku akwan ku makhluk, tina eling ka Allah teh kahalangan ku akwan. Eta akwan teh hartosna makhluk agyar nu tadi jadi hijab kana hate, mimitina kahalangan, kaduana jadi poek hate, katiluna hatena jadi gering. Ari gering hate penyakit hate naon? Ujub, ria, takabur, eta teh hate gering. Dan mun hate teh gering mah takabur, moal ria, moal ajab. Lamun urang salat Allahu Akbar, keur salat sorangan mah babacaan teh sadaekna, pas datang 200 urang jadi dirobah. Alus babacaan urang teh diaplen. Nah eta ria. Di mana salat kitu eta hate teh gering. Gering. Sok aya yang katangar ku batur sanes. Itu tak eta teh gering eta. Ujub, ria, hubud dunya, hirsu, hasud, eta teh gering mah teh. Ari geus gering teh engke teh ruksak hate teh. Ari geus ruksak maot tah cilaka mah lamun geus maot tah. Aya tahapan-tahapanana, kahalangan, tuluy hate jadi poek, sanggeus poek jadi panyakitan gering. Gering ge lamun gering mangsan leung masan. Ari komplikasi gering ribu na mana ge sepan. Matak teu kaanyat ku dikir sajam sabatena gering. Batur maca bismillah tadi keur takabur rempeyak leungit takaburna. Sabab geringna meusan. Ari gering meusan mah ku prokol geus cager. Lamun geus komplikasi mah diopena mah 2 bulan teu cager-cager. Gering geus kacida tuh. Nah ieu. Da kaayaan hate urang teh teu beda jeung jasmani urang ya. Kahijab, di mana geus kahijab poek, geus poek panyakitan gering, datang penyakit, mimitina penyakit ujub, datang penyakit ria, lilo mau datang takabur, takabur panggoregna takabur. Jadi mun geus aya takabur dina hate teh geus rada kronis teh hate. Mana bukti nasok anu takabur mah? Jalma tukang takabur teresepen kanu takabur. Ya, kayak itu sih takabur bisa hirup teh. Pada mana naga tukang, tukang takabur. Tapi lamun di nagawe nu sejen mah, tukang judi resepen ketung. Balad aing ge cenah. Kade. Nyaho judi teh salah dipigawe ku manehna jeung baladna resepen. Tapi nu takabur mah teu resepen. Kanu takabur. Eta teh ku banget gorengna. Matak di mana hate geus aya takaburan geus rada kronis geuringna teh. Eta mah kudu di pesantren kudu heula teh sing lila. Teu bisa ukur ku mingguan gitu, teu bisa 3 minggu sekali mah carang teuing. Sebab geus kronis yeuh, geus kronis. Tapi ada anu gering meusan mah ku sakitu ge bannya. Nyata. Sanggeus gering ruksak tah, di mana geus ruksak ieu ya. Cilaka 12 geus ruksak, mun maot ruksak. Ruksak maot ka ditu geus maot mah geus daya hartina geus ditutup ku Allah, kufur, dilaknat eta mah maot. Dia mah ruksak. Di mana geus ruksak hate cilaka 12 cekolot. 12 teh nu mana? Nah, di mana hatena ruksak bakal timbul penyakit dina hate, asyakku fiddin kahiji. Mangmang dina agama. Di Quran dibaca, hadis Rasul dibaca, anger teh matak teu belat hatena. Dianggap angin lalu eta geus mangmang karena benerna agama. Asyaku fiddin, mangmang dina agama. Bener gitu lamun sedekah sakitu ditikal sakitu ieu teh nya kitu tuh pan. Salat duha cenah ganyar kieu bener gitu ieu teh. Akhirna nu mangmang dina agama teh ku Allah dibuktikan Pak. Ku ahli mukasabah mah mana nu sok neangan bener jeung salah ka kiai ku horikun lil adat. Gampang mah eta. Mana ke aing rek minta doa ka ajengan. Lamun ieu cai di doaan ku ajengan cager kakara ngap bener ka ajengan. Eta anu mangmang kana agama teh jangan anu kitu. Ari masalah cager ngadoa eta mah bisa wae, cager beda-beda pamere teh pan aya istijrad leres. Jalma anu dipasihan ku Allah ulah wakana dipasihan. Sing emot, lamun dipasihan urang dina salah eta teh istidraj. Usaha salat ge kaliwat tapi untung wae entong atoh disunggun ku Allah teh.
mata kena hasilna beki seueur beki jauh ti Allah. Eta buktina panjungkun. Lamun naik barokah mah rezekina lain kitu. Ya rezeki barokah mah kahiji keur dina narimana syuhud hatena. Ya ciri rezeki barokah ya. Hese dengan kitabna mending keneh dituliskeun gara gampang. Maca kitabna mah tanggal dalintina hiji kitab. Kahiji zuhud hatena waktu narimana. Lamun urang menang kauntungan narima untung zuhud hatena. Hartina teu bungah ku eta perkara tapi bungah pedah Allah nu masihana. Urang usaha bari bener ti bumi bismillah tawakkaltu ala Allah. Ibadah terat tinggalin tengah halangan karena ibadah eta perusahaan. Tuluy aya untung. Bungah lain pedah nilaina tah teu ningali kana kuantitasna eta anu dipasikeun ku Allah 1.000, 10.000, 1 juta, 50 juta ente ningali kadinya tapi Allah masihan taku dipasihanana ku Allah ngarasa dirina bunga sabab dipikanya ku Allah. Namun orang bunga ku eta perkara kurdak datang 50 juta bunga poho ka Allah nak bunga ningali kana nilai 50 juta na tah eta istidraj nu kitu mah nyungkun kayak jadi harta nanti akhirnya jadi sombong sabab waktu narima nage ningalina hatena ke Allah karena dunia nah. Matak di dia tataroko buku al-furugol agyar teh supaya ulah jadi hijab kana hate ayeuna datang duit 50 juta orang bunga ku pedah 50 juta na ka Allah na poho jadi hijab kana hate orang pan kuduna mau alhamdulillah 50 juta gede pisan ti Allah ieu teh tah kitu ieu mah geus nepi ka minggu hareup nampak kemis nepi ka kemis deui can inget keneh ka Allah na kalah kemikiran 50 juta pake meuli naon ku dibere rugi lain mikiran sobar dina rugi mikiran hayang ulah rugi we wungkul kudu nama nu diutamakeun di mana rugi teh kudu bisa sobar dina rugi sanggeus ngusahakeun bisa sobar dina rugi urang teh di samping eta ngusahakeun ulah cicing dina dan nu hayang rugi mah jelema belegu gitu itu ieu mah nu ditiheulakeun teh kumaha sangkan ulah rugi ari sobar teu dipikirkeun lamun urang dina dibere rugi teu bisa sobar urang teu bisa nyumponan hak waktu berarti isukan di hadrat Allah bakal dituntut didakwa ku umur urang dengan waktu eta teu bisa sobat ulah pajarkeun moal ngadakwa umur urang anjeun waktu poe Senin diberi rugi ku Allah anjeun teu bisa sobar cek eta waktu cek umur urang kuring rek nuntut ka anjeun sabab anjeun teu bisa nyumponan hak waktu geus puguh ku anak pamajikan umur ge nuntut deui wae ka urang beki ripuh wae di hadrat Allah sababna orang teu paham jadi atuh ku bahasa lamun bahasa nu sederhana mah ulah bahasa juda teh keur waktu narima kauntungan teh mun dipasihan untung ku Allah taala teh eling hatena ka kitulah anu sederhana narima teh bari eling inget bari eling gitu nyari eling teh nekatkeun yen ieu teh kanikmatan teh ti kitu ulah ningali anu masihana wungkul Bapak 50 juta gubrak warisan ti aki maneh toh bapak nu nganterkeun sing ingat ti saya ti Allah ieu teh ari bapak nganterkeun ku saha digerakkeunna ku Allah ari hayangkeun mere dihayangkeun ku saha ku Allah ari aki maot ku saha dimautanana ku Allah ari maot bapak mah ku Allah kan warisan mah menang kuring jadi keher kumaha saware ka Allah nanti maot ku Allah di mautan lamun teu maot akina bapak urang menang warisan mah menang 500 miliar kabagean urang 50 juta mere jeung keur mana 50 juta repan rek modal usalin bapak boga warisan ya 500 miliar wah gede-gede teuing ulah gede-gede teuing Pak sim kuring kama enggal keneh ngalereskeun aya nu gaduh warisan 12 miliar Pak ulah gagabah ti saha ti lanceukna teu boga budak maot pan warisna ka dulurna indung bapana teu aya pan eta dulurna pan asalna teu boga naon usah nanyakeun ajukan ari mobil kieu sabaraha hargana
Aduh, aya we menang milik. Kada cing teh ulah kapitnah ku akuan. Moal cenah insyaallah sing eling cing teh. Gua abah tuh menang hari menang 20.000 teh pati atoh hari 12 hari menang 3 miliar mah pan. Lah, hari 3 miliar teh sabaraha cisok. Ulah gagabah. Anu teh bukan naon, hari nu beunghar mah 3 miliar teh, hari boga 2 triliun mah teh pati aneh pan. Hari teh bukan naon mah. Menang 3 miliar warisan, sok 12 miliar lamun dibagikeun. Manehna kabagian 3 miliar we. Paling dicokot kemeureunana mun ku gonong gini anjeunna dicokot ku istrina. Cisok, sabaraha kabagian ka manehna dulurna coba. Udah ya liwarisna ku pamajikanna jeung manehna dulurna. Astagfirullahaladzim, ya hebat jelema. Pak itu Allah Ta'ala di mana geus mere dunia mah teu kudu hese gini kan. Mangkana eta cenah lanjutna teh tara barang bere ari kurayang mah. Ayeuna mah teu meunang teu geus maot nu dibikeun. Tak cek adina kan bae teu barang bere ge Kang Haji mah cenah hangke ge da maot marka. Ni HPW cenah winget. Ku batur ditegur, "Ih kitu mangkos apal rek diheula itu anu maot." Aduh. Hanya maut kuring ya aya anak kuring ban cenah dari mana. Gagah. Waduh, tinggi. Nu kadua. Rezeki nu barokah teh. Kan 12 can tuluikeun dia kagokin. Ngadorong semangat ibadah. Mun semakin tambah harta, semakin semangat ibadah. Tak eta ciri rezeki barokah. Cirina ieu mah. Pan bingung urang teh teh barokah teh rezeki teh. Tak eta sok raraoskeun. Nu kadua, ngadorong semangat ibadah. Anu katilu, dituturkeun ku ilmu. Beuki tambah rezekina, beuki tambah ilmuna. Beuki beunghar teh beuki ketol ngaosna, tak kitu alamat anu sederhana mah bahasana lah. Ngan lamun beuki seueur harta beuki mau ngaji tak mikir duit. Beuki tambah hartana beuki semangat milari ilmu. Rizki nu dituturkeun ku ulah rizki nu jadi hijab gana tadina getol sanggeus sagala loba jadi eureun ngajina eta jadi hijab nu kitu. Teu barokah. Anu kaopat teu ngawaris takabur. Jadi hate ku tambah harta teh teu rasa sombong, teu ngarasa leuwih hebat. Biasa-biasa we. Titipan nu Allah ayeuna datang. Allah isuk nyabut deui ge bisa. Keur waktu can bitu galunggung boga balong 5 hektaran. Sabarahaeun cisok. Gedung bertingkat. Putra bari garulis loba. Can pamajikan teledug galunggung burit geus teu boga naon cicing di handapun tena di indih hiang ceuk saha boga sangka ieu harta rek leungit burit ge ceuk saha cis eta kudu jadi ilmu keur urang eta teh bisa jadi aing beunghar isuk teu pakir bisa jadi ulah sombong ku beunghar ieu teu ngawaris takabur. Anu kalima gampang ditarsorupkeunana di jalan Allah. Lamun rek ngagunakeun eta harta di jalan Allah gampil. Lamun rek ngagunakeun harta di lian jalan Allah susah. Tah eta ciri rezeki barokah. Urang teh balik ari di lian jalan Allah gampang. Ari di jalan Allah susah. Ari maju, ari meuli baju keur ka diskotik mah 2,5 juta wani meuli. Ek meuli kitab 25.000 setengah mati mikirna. Aduh. Mun santri rek meuli calana mah 300.000 sanggup. Ek meuli kitab 50.000 mikirna. Teu anggeus 3 minggu mikir. Wah rezeki teh barokah ieu teh seseteuing ditasarupkeunana. Astagfirullah.
nomor kagenep sur keneh ieu teh cirina teh ngan sim kuring mah anu penting namanya nyanak 7 teh. Nomor kagenep beuki tambah ilmu, beuki tambah nyaah ka fakir miskin. Harta saudara, beuki tambah harta, beuki nyaah ka fakir, beuki beunghar teh beuki nyaah ka fakir miskin teh. Eta rezeki barokah. Lamun orang beuki sagala loba, beuki jauh ti fakir miskin. Wah, kade eta. Tambah kabogana, tambah merena oge ka fakir miskin. Fakir miskin we gigireun 1000 ngal isuk dibere karunya. Tambah deui. Nah eta ciri rezeki barokah. Urang mere 1000 Gurdok datang 50 juta, 1000 keneh we. Teh heula teh mikir heula. Barokah teh rezeki teh. Nah gitulah. Ieu teh ilmu teh geus asak kitu dikanyat di daguan ku saengnyeng sering gitu. Mau kudu pabeuli teh heula ngaji Johar Maknun segala moal. Hah. Geus anu ringkes we ngaji malah. Di daguan ku saengnyeng sering. Beuteung geus lapar, hayang ngadahar baso kalah kana nanyakeun resepna heula. Meuli we ke tukang dagang geus kudu rieu. Nu gampang 5.000-an ge wareg geus engke geus warga karena nanyakeun resep. Iya mah. Nomor ke-7. Ke-7 yang terakhir. Jadi ketenangan dina ibadah. Rizki barokah mah jadi ketenangan dina ibadah. Mun asal salat sok rusuh, geus beunghar mah jadi tenang salatna. Lamun tibalik keur fakir mah salatna tenang, ari geus beunghar jadi rusuh. Mikir deui teh. Namawi sim kuring aya bahasa kamari, lamun datang dunya ka hareupeun urang, carekan heula ku urang. Teh sangkan barokah sabab waktu narimana lamun hatena zuhud eta ciri rezeki anu barokah. Datang gurudag entong ka atoh kade maneh teh kalah datang kain nyaho kuring teh anjeun teh tukang nipu mang pirang-pirang babaturan uing nu cilaka gara-gara maneh ieu teh ayeuna datang ka aing ieu teh tapi ulah hareupeun batur nyarekanana di kamar sorangan di mana geus hasil tarima kurang langsung ke kamar carekan ku sorangan. Tah lamun geus dicarekan kakara dipesakan. Insyaallah aing moal kapitnah ku maneh kitu tah. Wagah ari urang kadu istri ge kudu kitu. Kada bisa jadi fitnah. Seueur nu kapitnah, nu asal tadina getol ibadah jadi henteu. Wah. Insyaallah kuring moal kapitnah ku anjeun. Ngaran makhluk mah jadi hijab kana hate sagalana oge, Pak. Tapi aya nu teu jadi hijab anu kuat hate matak aji ilmu ma'rifat tauhidkeun Allah ngaraha teh kuat teu kapangaruhan ku mun kamari tawado geus beunghar tawado keneh we mun kamari husu salatna geus beunghar ge husu keneh we salatna malah namahan husu. Jadi eta harta nu barokah jadi ketenangan dina ibadah. Aduh hesan yang anu barokah teh teh ari kumaha cenah sangkan barokah eta pan aya jalanna bener. Rizki nu barokah datangna ka jalma anu hatena nauhidkeun pan dibaca ku urang oge mimiti ngaos kitab ge ku ajengan sok diterangkeun kullu amrin dibalin la yubda'u fi bismillahirrahmanirrahim fa wa aqta ajdam aw abtar sakur pagawean anu hade ceuk Allah tapi teu dimimitian ku maca bismillah eta teh pegat naonana barokahna hartina teu tulus alusna teh abdar ajdam muni ieu jalma teh jangkung koneng kasep ngalempereng gitu ieu jalma teh ngan hanyakalna ngan ukur samet beuteung kaluhur sukuan muning teh kasida kasepna ngan hanjakal sukurna hiji eueuh teu tulus mah pegat barokah eta teh bismillah talin dibaca wungkul kieu pimanaeunana mah lain ukur maca bismillahirrahmanirrahim pan macul teh maca bismillah pan ari usaha teh maca bismillah rek inditna teh nah geus hasilna geuning teu barokah ieu kala jadi hijab
kade lain maca hungkul atuh mang maca dirinya baca lagi kullu amrin dibalin la yubda'u fihi bismillahirrahmanirrahim bahasa maca dibacakeun sote di tahap mimitina dibacakeun kulisan bari hatena netepan dina mana bis bika nama kana wa biyakunu mayakunu lamun keur migawe eta pagawean nu hade hatena nauhidkeun Allah kuring gerak digerakkeun ku Allah kuring bisa dibisakeun ku Allah nu nguntungkeun nu ngarugikeun ge Allah tafid ka Allah taala dina kasab maksudna kasab teh Gusti abdi ngajalankeun kasab nu ieu seja ibadah ka Gusti nu diharepkeun kenging ridho Gusti lamun tina dagang aya untung rek dipake alat pikeun milari ridho Gus mun abdi papanggih jeung rugi abdi tinggal sobar sabab ari jalan usul ka Gusti dina balia teh sobar insyaallah rugi abdi lamun sobar bakal papanggih jeung ridho Gusti saperti abdi lamun untung bisa syukur insyaallah papanggih jeung ridho Gusti tah kitu lamun dihejah mah teh ngahejah ngaranna teh lamun ceuk ahlu tahqiq mah ari batur mah geus teu kitu bahasana ge celeg kejadian untung jamal Allah jeleg kejadian rugi jalal Allah pan urang mah hese kan poka dinya teh sana batur mah ningali jamal jeung jalal urang mah rugi seuri untung seuri rugi ceuri kos budak eta mah dihitung tahlil kebagian keresek seuri teu kebagian ceurik ngangkaung ari kolot mah darek belasungkawa ngadoakeun rek kebagian rek henteu ge seuri mah itu mah kos budak malulu ibadahna teh kawas budak daek puasa pedah rek meuli wedak eta mah makom abidin kitu mah kos tukang buburu ibadahna lamun gede ganjaranna kakara daek nu matak lamun ajengan ngajakan duha ge nanyakeun heula ganjaranna sakumaha ajengan salam kira-kira leutik mah teu purun kira-kira gede yo ganjaran wah hebat yo aya doa dina doana ge in kana fis sama'i fa anjilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wah hebat yo puha getol kajian salat subuh ketinggalan keder itu jelema tak gitu ya sok tuluykeun tadi 12 bisi keburu hari maca logat mah eta mah keun bagian ajengan geus barisan ieu macana lah usina penting nomor kedua kaiji asyaku fiddin kadua takabur tak timbul takabur ge kadua takabur katilu dhoful iman lemah iman hate anu lemah imana gampang kepangaruhan Allahu akbar salat ikhlas torojol duaan batur geus kapangaruhan jadi ria lamun hate nu kuat mah boro-boro 200-300 datang aing mau kapangaruhan tetep ye salat teh takorub gaal teu kudu merhatikeun makmum ayeuna naroskeun ka simkuring keur di Cilacap kemari di Jawa Tengah ajengan telepon ajengan kumaha teh ring imaman teh sok tara pede kunaon ieu teh ajengan nanyakeun imaman ya kunaon sieun salah babacaan atuh sing bisa macana tajwidna sing bener malah lamun geus terang kana benerna babacaan urang mun ka kuping ku batur teu sieun salah pan da geus yakin mad musaqal kilmi teh kumaha macana mad ada disukun kumaha ari kitu mah batur sakitu bae salah ieu teh ceuk nu pinter mah pan aya jengan nu ngamamum teh ngeleter tur teh sing paham atuh kana ilmuna da hatos abdi ge paham qiraat wah abdi kiceuna cek manehna teh ngan kumaha tuh tapi dah aya batur atuh lamun kitu mah jangan di mana ilmu geus pas mah nah ieu anu jadi salahna hate urang keur ngimaman sok ningali makmum hatena tah eta nu teu pede lamun urang ngimaman sing inget urang jadi imam ieu teh keur muraqabah keur munajat ka Allah ulah mikiran makmum bismillahirrahmanirrahim duh buah goreng babacana aing cek makmum teh inget ka makmum galak mun arek ka Allah ya Allah bisi salah ya salat cek Allah bisi salah hate cek Allah teh ieu bener muraqabah teh kieu muhadarah teh kieu ngaran muayyanah teh kieu bisi salah cek Allah ka Allah mah ngarenet makmum ari imam nuturkeun makmum atau makmum nuturkeun imam
Itu orang untuk nuturkeun makmum, karep teh makmum rek nuturkeun rek nuturkeun maju orang mah salat. Mikiran makmum ya. Tapi nu makomparku matang tu ingat kan ingat get terjadi pengaruh karena hate. Terjadi pengaruh. Dia ngaos kieu teh Pak. Lu pajarkeun terjadi beban mental. Duh aing sieun salah aya maca kitab teh. Lamun heg urang sieun kapanggih kasalahan ku batur. Lamun teu sieun kapanggih kasalahan mah hareupeun ajengan aing ngaji gampang baca nyahoan benerna. Mun salah gengker benerkeun ku manehna ku sorangan di imah gitu. Paur mah patahan nu bodoh mah kuring salah dianggap bener engke bahaya. Greg-gregen ngaji mah hareupeun nu pinter batan hareupeun nu bodoh mah. Entak cim kuring lamun ngaji hareupeun ajengan entak sanyana ngajina teh. Naon sabna ngarah nepi ka sina nyahoan salahna kuring gitu. Lamun ka nyahoan salah kuring ke ku dibuki bener. Lamun bener disebut lamun salah disebut bener wae mah bener-bener. Teu naik-naik. Mentaka pungkur geuningan waktu di ieu diliput teras dikasetkeun aya anu sok nyuhunkeun can aya nu meser tara ngaos ka dieu ulah cenah bisi menglarian kasalahanana cek sim kuring sok bikeun kuring mah syukur kanyahoan kasalahan ku batur sabab naon sing yakin ya kuring teh neangan bener ngan cek sim kuring bener teh ieu ayeuna lamun heg salah musahadah kieu sok geus salahkeun salah jangan musahadah teh mana teu bener ngan hujana sok kadiekeun ulah nyalahkeun unggul ulah kos tadi salah lebah mana salahna teuing tah ulah kitu kudu sing puguh hujana itu syukur malah mah kapanggih kasalahan dari murid anu hade mah tergampang nyalahkeun mun guru salah maca kitabna kuduna JR na jadi PS pan atapkan PS kan atapkan JR ieu teh eta mah ti kosewad lisan kitu bahasana ge pan rek nyebut Ki Umar kalau turang ge osok bakar geuningan bakar Ki Umar kasalahan eta mah kitu ti kosewad lisan lain bodoh lain teu nyahueun kudu JR eta ngan ti kosewad lisan eta murid anu pinter di mana aya kitab anu teu kahartos tara nyalahkeun kitab jalma nu pinter tuh Abah Bungur Sari di Majalengka aya kiai anu jumhur luar biasa lamun manggih kitab nu aneh tara nyalahkeun ka musannif kitab paling oge ungut-ungutan rumpun santri teh keke cenadak mawa ka maju deui aing maca kitab teh aya musannif pinter kieu ye cenah aing nepi ka teu kaharti aya musannif pinter-pinter tinggi aing nepi ka teu ngarti teh cenah pinter nyebutna teh dan memang bener kadang-kadang pinter musonib beda make alif lam teu kudu make alif lam disalahkeun atau apal majazbir hadfi majazbir ziyadah pinter musonib kadang-kadang nyiniran musonib teh ngayakeun alif lam anu kuduna eueuh di dinya dalin idofat kuduna make alif laman kuduna kismun awalun ari kismul awalu kumaha cenah teh eta mah nyindiran ya pan kerendangkeun bagian nu kahiji teh jalma anu makom mahjubin ari nu mahjub teh makhluk nu eueuh sok ditekarkeun aya ari Allah nu aya teu kapanggih pan gitu lin nah saperti alif lam kuduna eueuh aya eta gitu pinter musoni pelin pinter urang sul adab eta ka guru geus wani nyalahkeun tak kitu katilu dhaful iman lemah iman kaopat ria sasar ku urang ke di mana aya salah sahijina ieu nu 12 teh aduh baru saha KTT teh salat tapi hate bari ruksak kaopat ria kagenep hasud kalima hasud kagenep bakhil koret katujuh hikdu ngunek-ngunek aya geuning sok ngunek-ngunek we nya jadi kuheul terus ngunek-ngunek teh ngunek-ngunek kadalapan tulul amal teh jauh panglamunan tulul amal eta ngeureun cinuku bari cari nakdak socana kunaon jang ceurik sugan teh dicarekan ku bapana dicarekan aja ku bapak henteu keur mikiran incu bisi teu bisa dahar ayeuna kuring teh boga sawah teh ngan ukur 50 bata
mun boga pamajikan tuluy boga anak 5 engke incu 15 dahar kumaha ari kitu geus boga sabarhiji incuna kawin ge encan kawin ge encan geus mikiran incu coba tulul amal eta jauh teuing cik bingung teh ulah nogag teuing tina umur 30 tahun bingung 100 tahun tiap-tiap bingung 30 tahun umurnya ge 30 leung mah bingung ku perkara nu bakal datang atawa kudu anggeus hartina meratapi kekecewaan hikdu teh nu tadi ngunek-ngunek jalma nu bingung ku perkara nu bakal datang atawa kecewa meratapi kekecewaan ku perkara anu anggeus karanapan bakal ngaleungitkeun kanikmatan jeung barokah waktu nu keur karanapan sih mah nikmat hirupna padahal eta teh geus 50 tahun ke tukang kulantaran kecewa terus diratapi can bisa seuri nepi ka ieu bingung kudu bakal datang bakal ngaleungitkeun kanikmatan jeung barokah waktu nu keur karanapan ulah nepi ka nya leres sok bingung ieu boga duit 2 miliar boga sawah 3 hektar bingung sieun leungit sabab ieu teh geus krisis ekonomi teh perusahaan ieu digejret wah jigana 3 tahun beak padahal ayeuna ge boga kena 2 triliun bingung ku perkara bakal datang jadi leungit kanikmatan nu ayeuna teh entong nu anggeus ge kajadian boga mobil 5 leungit hiji aya 4 deui nikmati we 4 ulah meratapi kekecewaan nu geus leungit nasi sudah menjadi bubur eta mah paling ge kudu kawas ningali sepion dijadikeun eunteng cekolot mah pret ulah kitu deui bisi kawas kamari pret ningali sepion ari nyupiran sok ningali wae sepion tara atuh nyupiran ningali wae sepion mah nubruk batur mentak loba jalma nu teu apal tincakeun ayeuna karena mikiran ngaratapi kekecewaan nu atos ta eta ulah riweuh eta teh tina hikdu eta teh kasabaraha bin tulul amalnya tulul amal jauh panglamunan kuduna kumaha nu hade mah qasrul amal ieu teh tulul amal teh aya ukuranana tulul amal batur mah lain ukur kana taun nekarkeun rek hirup isuk ge termasuk tulul amal wah nu geus hebat mah kitu malah mah salat ayeuna lohor teu yakin dirina rek hirup engke nepi ka asar batur qasrul amal teh nepi ka kitu nya urang ngari kitu-kitu teuing ngeureunnya da can sesuai jeung kaayaan urang ulah nu jauh-jauh teuing atuh bingung ari anu wajar mah seperti kitu qasrul amal dina salat pan anu ngadorong kana husuna salat teh di antarana qasrul amal metakeun qasrul amal dina salat teh bisa jadi ieu salat nu dipigawe ayeuna teh salat nu pangtungtungna dina umur kuring jam 12 salat lohor aya anu teu nepi ka asar umurna jam 2 maot can puguh ing papangih deui jeung salat mana salat asar matak ayeuna teh hayang sina alus salat teh sugan we husnul khotimah nu baretok mah tedekeun alus ayeuna pangtungtungna mah hayang sing alus kamari teu pati alus salat ayeuna mah hayang sing alus gitu eta tulul amal eta qasrul amal dina salat itu bisa jadi terus hirupkan yang asar bisa jadi ya asar teh pangtungtungna aya nu salat asar bisa migawe ka magrib umurna teu nepi batur terus gitu jadi hatena eling terus karena maot nu matak tah di mana geus kejadian ruksak hate mangke nu kasabaraha ayeuna kasalapan nisyanul maut poho kana mah maut geus tulul amal mah jadi mau pohokeun maut akhir asa rek hirup 1000 tahun rasaan teh moal maut pirah ku ing maut jag-jag kieu anu batur ge aya nu jag-jag hudang nu sare teh hudang deui maut terus anu kabejakeun maot teh sakitu nyerina saur Rasul lamun digamarkeun maot nyerina pikeun mukmin asin nu iman tapi loba dosana maot teh nyeri alabatan dicacag ku 300 pedang
linuna ieu salira tasabada dicabut nyawa pikeun mukmin asin Pak. Lamun hinis dibentangkeun ti bumi nepi ka langit, ditangkep ku urang nyurudut ti langit ka handap ka dieu 100 kalieun kitu linuna tasakaratil maut teh. Aya nu teu nyerieun kitu, aya nu kumaha majdub keur maut na batur. Ari nu majdub karaosan wa isul qarni kam geus di mahsyar di ditu. Teu ingateun keur maut. Kejadian nu bakal datang geus digambarkeun pan ka Kangjeng Rasul waktu Isra Mi'raj kolebat ditaroskeun Jibril aya nu kolebatan di arasa eta umat anjeun Muhammad nu ngaran Waisul Qarni. Waisul Qarni majdub ti dunya nepi ka akhirat. Dina hate eueuh makhluk Allah hungkul dina hatena wa qalbuhu lirrahman. Cukup dunia masa cirah ieu ka dieu. Teu anu asup kana hate. Majdub nepi ka akhirat ka ditu. Teu karaosan maut. Aya kur koceak dengek pas dibere parku ku Allah taala inget ka makhluk. Parku teh pan inget ka makhluk. Ngaran parku teh eta teh babasaan. Ibaratun ngaran parku ibaratun bila kholqin ma'al haqqi. Eta ngaran farku. Babasaan pikeun jalma anu hatena ningali ka Allah bari ningali ka makhluk. Ibaratun bihakin ma'al kholqi gitu atuh bahasa anu ringkas we eta bahasan. Ibaratun bihakin ma'al kholqi. Babasaan pikeun jalma anu hatena tajalli ka Allah bari aya ingetan ka makhluk eta farku ngaranna. Geus nepi ka akhirat ku Allah dibere parku tadi mah jamu ti dieu terus. Geus nepi ka akhirat aya nu sing koceak dengek. Malaikat eta teh keur naon? Eta teh keur dihisab jalma. Silih teueulkeun antara anu jadi pamimpin jeung nu dipingpin. Silih salahkeun antara indung bapa jeung anak. Maneh teu budang diurus keur di dunya tangka salat jadi bener. Cek budakna bapa tara ditah ngaji ka abdi. Terus gitu. Untung nepi ka akhirat mah teu bisa disogok hakimna. Akamul hakimin eta. Nepi ka sing koceak sing darengek eta teh, balas hayang ngabela di dirina masing-masing. Keur naon eta? Keur dihisab cek malaikat. Ari geus dihisab mah geus maot berarti iraha kuring maot. Ribuan tahun geus ka tukang teu karasaeun maot Waisul Qarni. Urang mari maot mung karasa tapi gawe neangan ladat dunya. Sing inget nyerina sakaratil maut mah biasa bila dati dunya. Jalma anu loba ngasaan nikmat dunya bari poho hatena ka Allah eta jadi ukuran nyeri jeung teu nyerina sakaratil maut. Hayang ulah nyeri sakaratil maut, majdub. Tajalli hatena ka Allah poho ka makhluk termasuk kana diri. Mata geus digering ribu teh batur mah dzikir, bae musyahadah majdub we keur maot teu karasaeun. Dengarna ge majdub teh inget kana dirina. Aya nu teu nyeri bari inget aya saha jalmi anu sae. Matak ari kanu sae mah geus maot ge lain munkar nakir, basar mubasir. Istilahna ge basar mubasir eta. Cok teraskeun deui. Nomor ke-10 kaslan. Terang kaslan, kusal-kusal ngedul. Keur salat kusah hese salat. Kuntang kulinting hese teh salat ampun teh setting. Ngedul kana amal soleh. Tah ngedul kana amal soleh teh eta teh timbul tina hate anu ruksak. Kaslan. Nomor ke-11 goflah poho. Jadi lamun hate urang seueur pohona ka Allah eta hiji dilalah hiji tanda bahwa hate urang geus mulai ruksak eta. Matak tamakna teh deui kumaha seueurkeun di zikir ka Allah.
Seurkeun udzkuru dzikron katsira. Zikir ka Allah. Nomor ke-12 hubbud dunya, hirsu, resep cinta karena dunia, bari jeung kadedemes karena dunia. Kadedemes karena dunia, cinta karena dunia teh eta teh timbul tina hate anu ruksak. Ari hate anu caang ku nurul iman mah zuhud. Urusan dunia diurus. Ngaran zuhud teh lain teu boga nanaon jeung ulah neangan. Ngaran zuhud mah pakdu ala qoti qalbika, hate tong diisi ku akwan sanajan urang keur nguruskeun akwan. Eta ngaran zuhud. Lain teu boga nanaon, malah mah mun teu boga maneangan, tapi ku jalan anu bener. Wajhad wada faqdu ala qoti qalbika bil malila faqdun lahu taqwa. Tapa ujang tinggal gumantungna hate kabobogaan boga hade teu aya ngala. Boga mobil 100 negarasina kabeh teu asup kana hate, keur salat teu ka bawah hiji ge. Ieu mah boro-boro mobil urang nu batur ge rasup kana teu. Wah ripeut tah maksudna. Cik atuh nu batur mah tong diasupkeun pangpeureuheun, nu urang asup. Malah mun bisa mah nu urang ge ulah diasup. Mata kalau naik sholat teh sing tarapti ti jam 10 teh mobil asupkeun heula ka garasi. Lin keur sholat ingat, mobil can diasupkeun ke garasi bisa nunungtun mobil leuwih jadi sholat teh bener. Beres-bereskeun heula ieu bisa anu jadi hijab kana hate dina sholat. Mun urang gaduh putra PHP-keun heula ka tetangga mun eueuh bapana. Ya mah antep we. Urang sholat bismillahirrahmanirrahim. Moal keluar kitu budak. Atuh jadi teu khusyuk sholatna man. Pernah heula supaya ieu dunya teh eta putra teh dunya ulah jadi hijab kana teh urang rek eling ka Allah dina salat teh eta. Tak gitu 12 ka eta. Nu mawisor di dia la tataraqab furugol agyar. Ulah ngintip-ngintip kana sagalsena agyar. Ya hate teh terekeun kosong ieu teh tina agyar datang deui geus beres sawah asup nu ieu beres ieu asup nu ieu lah ulah dipikiran teuing eta mah kuduna kumaha tuh hate padepkeun ka Allah nu datang kana hate tong dipalire plai ka sawah palikeun deui ka Allah tak kitu kuduna ya mun keur salat bismillahirrahmanirrahim mengpar ka gardu tuluy nongkrong di gardu tak eta nu salah balikeun deui pan keur salat ieu teh. Nah gitu carana teh. Lamun hek dituturkeun kalau ka kukulintingan, nah eta jadi hijab eta teh. Boro-boro kana agyarna ngintip-ngintip kana kosongna agyar ge ulah. Balas ulah jadi hijab eta teh. Tahulu anu asup itu dulumat atanapi agyar bainahu antarana itu qalbu wa baina syuhudil maula jeung antarana musyahadah ka Allah wal huduri jeung hadir hate ma'ahu sarta Allah. Ulah ngintip-ngintip kosongna makhluk nu dina hate nu jadi hijab antara hate anjeun jeung Allah. Naon sabna fa inna dzalika mangka sanyana itu tataraqab purugol agyar eta yaqta'uka megatkeun itu dalika anjeun an wujudil muraqabati tina ayana muraqabah lahu ka Allah pima dina perkara huwa ari Allah eta muki muka nu nyicingkeun Allah ka anjeun pihi dina itu ma minal a'mali tina pirang-pirang amal allati anu tatawassalu tepi anjeun biha kalawan itu lati ilaihi ka Allah taala pal matlubu mangka ari nu disuprih min kati anjeun eta al muadzabatu mayeng alama netepan dina perkara antari anjeun pihitep dina itu ma wa muraqabatul maula jeung muraqabah ka Allah taala fidalika dina itu ma nu mata kulah ngintip-ngintip kosongna hate tina agyar teh nu asup kana hate anjeun nu jadi hijab antara hate anjeun sareng musyahadah ka Allah karana ngintip-ngintip kosong ge eta teh matak ngaleungitkeun megatkeun muraqabah anjeun dina eta amal. Jadi kudu kumaha tuh
kakuduanana urang dina nalika amal boh salat atau zikir atau naon wae pagawean nu penting mah anjeun angger dina eta pagawean anu sae cek Allah bari dibarengan ku hate muraqabah ka Allah ta eta muraqabahna di mana leungit muraqabah ieu tah datang jarah ka makom waliullah ge assalamu alayka ya habiballah poho ka Allah na kalah ka musyrik kopi naon sababna nu hebat teh wali poho kana yen eta wali teh hebat dihebatkeun ku Allah ieu asana hebat teh wali nu boga sifat anu sobat alus lain assalamu alayka ya habiballah bari hatena muraqabah ka Allah tajalli kana sifat jamalna Allah nu indiro jadi eta agyar untuk itu ya assalamu alayka ya habiballah DDP-an teh ka mana ka waliullah ari ka Allah nanti datang kamu ka terus ayeuna assalamu alayka ya Rasulullah wah Rasul teh jalma anu sakitu hebatna kada sing ingat sakumaha hebatna Rasul ge hirup dihirupkeun ku Allah kuat dikuatkeun ku Allah bisa dibisakeun ku jadi lamun assalamu alayka ya Rasulullah teh didinya kudu dibarengan ku muraqabah ka Allah kumaha tajalli kana sifat jamalna Allah lamun ningali kana pagawean anu hade di eta makhluk sifat jamal anu goreng eta sifat jalal anu katingalina nu mata kaya istilah ti hanap mah haub jeung roja sanggeus haub jeung roja engke naik deui kana qabdu jeung bastu ari haub teh sieun ku siksaan Allah ari roja ngarep-ngarep rahmat Allah roja ngaranna ngarep-ngarep kasayan anu sumping ti Allah roja ngaranna nu matak di mana urang aya toma ka makhluk wah hayang dibere ya ku bapa ulah mentok di bapa haram hukumna tuluykeun ka Allah lain hayang dibere ku bapa hayang dibere ku Allah sugan we merena liwat bapa tah kitu kuduna matak bapa mere teh nuhun Pak ceuk lisan urang bari hate nuhun Gusti nah gitu ya nuhun Pak lisana ka bapana hatena ka bapana poho ka Allahna ieu tah anu jadi salahna teu nekadkeun yen eta nikmat teh ti Allah atuh jadi hijab teu barokah we teh pamerena teh teu matak jadi halus pas teh dibelikeun kana motor kos tinggalun wae salat berjamaah atuh hungkul ku pamere bapa tadina sabab teu nekadkeun ti Allah syukur hate dina nalika menang nikmat ti Allah teh kudu nekadkeun ieu teh nikmat teh ti Allah ngan lisan bahasa nuhun Pak ngahormat ka makhluk nu masih nuhun Kang Haji ceuk hate nuhun Gusti kitu kuduna lamun nganuhunkeun Kang Haji bari poho ka Allah ta eta nu kitu nu bahaya mah engke teh kulantaran hate kahijab jadi teu syukur hatena matak jadi rezekina teu barokah nah eta kudu make bismillah maca bismillah teh memeh narima teh pan bismillah lah osok bismillah tara ya duit mere langsung cokot teh maca bismillah bismillah heula nah teh bismillah nekadkeun yen ieu teh ti Allah lisan nganhunkeun ka Kang Hajina kitu tah lamun teu bareng hate jeung lisan seperti kitu eta teh kasupkeun syukur lamun teu bisa syukur dina nikmat moal barokah eta mata la ing syakartum la azidan wala ing kafartum inna adzabi rasakeun sia siksaan ti aing ceuk Allah ti aing ditekadkeun ti makhluk bener teh jadi barokah kalah jadi hijab sanggeus loba teh duitna poho kana salat ge kaliwah jadi hijab teh jadi barokah nu mata tungtunganna beuki puyeng naonana sirahna ieu sabab ditungtun ku waham jeung hoyali ari anu nauhidkeun Allah nu marifat ka Allah mah nuturkeun keyakinan anjeunna sagala perkara diatur ku Allah nu bakal tanji hadis nu ditaksis ku Allah urang hayang Allah teu nyieun moal datang sanajan urang mung Allah nyieun pasti bakal datang jadi nu bakal tanji hadis kamu ka bumi ieu nu diirodahkeun ku Allah lain nu dipikahayang ku urang lain nu dipenta ku urang rek hayang rek mung Allah nyieun tang tu datang urang hayang Allah teu nyieun moal kapanggih boro-boro dimulki di malakut jung teangan moal kapanggih nu matak tafwid ka Allah taala nu pentingna mah muraqabahna ari muraqabah teh eta teh minangka disebutna teh ibadah akliyah kapan dina ihsan anta budallaha ka annaka tarahu wa illam takun tarahu fa innahu yarok ngaran ihsan teh
Anjeun ibadah ka Allah taala nu kaya-kaya ningali musyahadah teh fa ilam takun taro fa innahu yarok muraqabah. Anjeun ibadah ka Allah bari musyahadah mun teu bisa musyahadah muraqabah. Anjeun teu bisa tajalli kana sifat jeung asma Allah kana jamalna jeung kana jalalna atuh muraqabah rasa dijieun ku Allah rasa diisrupkeun ku Allah atuh ngaran muraqabah teh kayakinan nu tembus kana rasa lain ukur sakadar yakin Allah ningali tapi di mana keur kumaha we rasa ditingali ku Allah ta eta rasa ditingali nu sok ngantengna eling ka Allah mah eta timbul muraqabah ta eta timbul tina muraqabah ngantengna ingat we ka Allah taala mata eta nu disebut muraqabahna teh nu tadi mata keyakinan anu tembus kana rasa eta muraqabah namina lain ukur sakadar Allah taala diyakinkeun ningali rasa ditingali ku Allah lain ukur Allah taala ditekadkeun kawasa tapi diri urang rasa dikawasa ku Allah lain urang nu ngawasa diri urang tapi Allah kumaha wae Allah ieu diri diaturna ku Allah taala maka ieu buktina urang ngamaksudkeun ngatur kana diri rek ka kidul Allah ngairodahkeunana ka kaler teh sing tulus ka kidul loba nu dimaksud ku urang wah rek ini ku anu teu nepi mana wah ya nu teu nepi sabab Allah teu nasis teu ngairodahkeun ta eta wala tastagil bima yuriduhu wallahu alam.